Lah manilan. Capek lah itu capek. Pan itu kang bilik teh kan sok di jero. Nah, di jero bilik lah teh sok melengkung minyak. Nah, cari kana teh mainan dagang, Kamu di jero bus penting. Di jero. Lempang, masih suhun teh cari kana teh meureun heula, henteu kaluar manehna teh tina jero bilik teh. Ai ningan geus kitu pan loba budak sakola laliwat. Ai budak sakola teh kan sok balalader. Hayo budak orang teh ditempelan si bilikna teh ku tulisan make kertas. Ucapan teh kieu. Tulisan anak Ucapan dituliskeun gitu. Jadi bahasana kieu barang ini sudah dijual cenah kitu. Nah itu kang bilik kapan dijero teh nyamun di reuyan budak dagang deui cenah. Dimulai PGRI, Parakan Salak, Bojong Pari, jauh geus. Jadi tengehan aya kata. Tengehan. Gubrak gede esokkeun cari tanah kemarin. laku Naon cenah bilik aing teu laku-laku. Eueun naon kaluar. Manehna teh meureun tina jero bilik kita teh. Bade kupurilingan teh kieu tah. Kadinya kitu tah kupurilingan. Haram jadah geuninganan ieu aya nulisan barang ini sudah dijual. Dipijen ku manehna si merekna teh alhamdulillah dipijen keneh laku eta bilik itu tah eta riwayat tukang bilik nu dieureun ku barudak karunya ini kan kades menjadi terdengar kades pengalaman penari kadesnya sok kayak tugas lah keluar itu lu poe 3 minggu jadi kan merenang desa tugas keluar seminggu balik ke imah balik ke imah lain ka kuburan baliknya dengan balik ke rahmatullah di ka imah datang ke imah merenang putih kayak kahayang kahayang kopi pastinya merenang kita merenang jika nanti keralangan biasa kalau datang SMA bulan musang mangsing bagaimana tuh kalau nanti udut adat gitu leci mama jika nanti konsulting bapaknya cina terkurung amak pak dari bukit ngerti yang bapak saya kaya udah rumah yang cina ibu maya keraya halangan mancing gue cina neangan keluar neangan naon tah neangan opian bareng neangan itu cina awewe keluar mau kayaknya gaya bener lu penceman keluar juga itu mau kayak duit tah duit mah sama kita juga ada 500.000 jung lu bener itu gaya cina jung daripada risik cina gitu musang mangsing wae cerita kata inget baru minum isu balik dari surah segitu pada nanti tapi asal belum ada era anak kaya beres sama bapak beres mana pemulangan kamu gitu pemulangan duitnya buat baru ya pemulangan no 200.000 di kata bayar kamar anu 300.000 dipakai bayar bayar apa yang buat 500.000 sakra enak cuma aku udah dibeja-beja kemana naon iya dan mama eta ge menita mau mau dibeja-beja bejakeun cuma orang hayangnya mau eta buat 300.000 gitu mahal ayo cek lurahna teh pamajikan si Mano bapakna biar aku jangan pamajikan si Mano si Mano na besok bayar ke urang jadi ke mama jadi per 200.000 jadi mahal kena pemajikan mahal kalau si lurah namun ada kata mau amok pengen bener pemajikan ini tak sekarang ada si marah kan lagi mana jadi tampil aja ini aduh ayo urang mah kieu
Kumaha. Iya. Kalau baturan bahwa sekelas Sekolah. kan malam main di mana sekolah teh. Hari itu dia berarti membatal teh, awas masih teh. Dari tukang kulit mancul. Oh, halus daripada jadi tukang setruk. Ai kurang teh bukan mancul teh, tapi asal mah dipaculkeun, nah sabeuna kana teh. Ayo mah lain dipaculkeun murah. Kalau dipaculkeun murah. Padahal si orang teh dipaculkeun teu ngain, cepat ngain. Kurang ieu masalah teh kurang ngain gitu. Terus kumaha kan atuh bener teh. Mun cara asal menang fatwa dikaitkeun jeung urang teh lain dikieukeun. Terus we kumaha ketika jadi panjang ketika jadi pondok tah. Aya we geus nampak jeung urang dikaitkeun kitu kan alasan teh. Ari jeung mabar si babaturan urang teh banyakan heuh. Ai curang teh goblok lain dikitu kan kaitkeun tadi kata. Karena tangkalan Jadi genah. oh jadi genah kan mama tuh sih budak-budak orang kayaknya teh bener sih teh cenah melempar papa siapa diteren mikir om itu ada pelat aduh gimana untuk orang teh aya eta ge kur carita deui eta mah sakeluarga anak teh 3 anu hiji pengusaha anu kadua pedagang anu katilu tukang mabok pas di akhir bapana geus ripuh merendah gitu. Jadi eta teh nya pengusaha bangkrut si anak teh anu kasabari anu kahiji anu kadua tukang dagang anu sakitu majuna bangkrut eta kunaon tukang mabok menang beunghar ditanya cenah eta tukang mabok teh kunaon sia make beunghar cenah jeung sia cenah anu mabok unggal poe ge maju si padahal pangna beunghar eta tukang mabok teh ngajual botol jadi urut mabok teh dikumpulkeun nalika dulurna bangkrut manehna ngajual botol gitu jadi penghalang ada foto ladang botol itu teh beunghar aduh Aneh lain pengusaha bangkrut dagang bangkrut hari anu bukan jadi maju main apa bukan dia jual minta awas semua ada itu mabok supaya maju mung ayo mau mabuk teh kagigir lawan majuna teh lain kahareup lain kalau ngomong tadi profesi gitu sok sedih kadang-kadang dikira gara-gara kemudian karena modelan nges nasi dia kudu nama dia jadi dalang terkenal so pernah jadi dalang rin gara-gara si goblok ini dan masuk-masuk ke diri nanti masuk-masuk ke wayang nanti nayaga ya tolong deh ikut di barabetan dan gini adalah kemana waktu pankar sebelum sebenarnya adalah orang tuh madalang kurang begitu dina cari tarik datang atau enggak saprateni pun satria ping gendani nyata Raden Arya Gatot Gadel anu dicaritakeun Gatot Kaca pasti wayang nanti sudah malah jadi Gatot Gadel ayo beate cari buka kudu nonton aduh jadi Gatot Gadel ada di bagian Gatot Kaca pasti tamu jadi sudah malah atau di Gatot Gadel aduh ngasih bangkrut dulunya profesi jadi dalang dikumpul lagi di barabetan penonton jadi nama micung jadi dalang gara-gara Rama tadi pisah orang
menang keanehan. Kan macet di jalan, ngatur lalu lintas, ditemukan kurang dengan jalan teh. Ari mobil jeung motor diatur, ai kayu calon setelah kita melewat di tempat di telak-telak teh lah kedua mukelo aya deui caritana santri ieu mah dan santri teh meureun encan masak lembar yang santri mah jadi enggak lah cerita santri masak kumaha bener orang mah ieu mah ajar kene we kitu meureun karang asupna teh ai cek guruna teh ieu yang surga aya dina telapak kaki ibu. Eta si budak geus ngadenge katerangan gitu ribut balik. Da hayang nyaho surga anu dina telapak kaki ibu teh. ini film Jepang Korea. Pan posisina kieu indungna iukna teh tah. Itu tah. Jol budakna. Jol budakna caritana arek nempo surga anu aya na telapak kaki ibu. Pan dongko si budak teh nempohan di dinya teh kudu ge da eueuh. Kabeneran si indungna teh teu make celana. Iya, pan si budak teh nengah gitu tah. Gitu. Yang surga teh. Berarti sama pahlawan di telapak kaki ibu. Lain belum benar. Jadi boga cerita santri mah boga. Santri tolong uang libur nanti ajengan nanti cek guru nanti sing saha santri anu panggede na sora bakal dikawinkeun ka anak mama can beres guru namu bae celeng Awewe di mama awewe anak oh santri na bae langsung nyamaran abdi mama ngan bakal diadukeun lah jeung meong kecil lah aduh pada pengen gitu lah ayo ngomong ketemuan lah beresna mama hari kita mau langsung daya kapilih anak kaji nanti gelis abdi mama ngan bakal diadukeun jeung meong pinakeun aduh ini dengengin lah sing beres ujung atau siapa masuk kan so nyawa deh itu so tahu penyakit so tahu gula so tahu kejadian deh jangan masuk tahu orang kampung sama cerita sama di kota kota supaya gedung mau gedungnya kita nanti kalau hidung nanti kaca nanti jadi bed kan diharapkan ada ayat kertas yang segede gitu dah mereka open pas ditemu astagfirullahaladzim ini open segede gitu segede rumah gue tolak begitu kalau jawab orang bule ada kadinya ada masuk cucu itu ada mister ulah asup kadinya eta teh open je. Ai si mister teh meureun culang, jeung da oge teh ngartieun bahasa Sunda. Asup meureun orang mulai teh ka jero. Si eta mah teh geus gerewekan teh edahna teh. Teh fungsi lain kan luar. Orang negro hideung pan. Jeung eta teh nyas ya jeung teu ngawar. Rek. So tahu ngawar kain secara ngekreng Jadi main namanya mana open game mudah gue bagian gue tahu gue aya orang mulai asup nya balik deh teh aya orang negro kaluar teu ngawar kain secara ngekreng wah suruh